teuing manis. Anu leungiteun kapungkur salira janji sejasa tiap satuhu Evan Mukosna Gening Sulaya Tangku medal Kempas ini tentunya Harian Duh Gusti Ngedapi ulung Sangka hiat Hate abdi Aduh, aduh Kaperikna hate Batin ceri Osok hayang Diceritan Rumah Anjen teh Teingku Tega Teuing mani asa harian nairaha mangsana anjeun rek datang sama gaha na pikiran kan hanjakal datang teh ngan sajo rela Nepangan datang teh sakolepat Teh teuing ku tega Teung teuing mani asa harian Nairaha
mangsana anjeun rek datang. Ieu kuring samagahna pikiran. Datang tengan sajo rela mune pangan datang tengan sakoleh.